Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma at-taqwidu fata'ammal fihi aslain. Wa amma at-taqwidu anapun ari taqwid eta fata'ammal fihi aslain. Renung ku anjeunna taqwid teh aya dua pokok. Jadi masalah taqwid naon sababna urang kedah pasrah sumerah, masrahkeun urusan sakabeh urusan ka Allah. Sababna eta taqwid teh aya dua pokok penting mata kudu taqwid teh. Aduma annaka ta'lamu annal ihtiyaro la yasru illa liman kana aliman bil umuri bi jami'i jihatiha. Annaka ta'lamu anjeun uninga annal ihtiyar la yasru illa liman kana aliman bil umuri. Pangaranan milih mah teu pantes kulah pilih lintang ti keur jalma anu apal kana eta perkara. Pan orang ayana lamun dek milih mah kudu apa? Pamilihkeun cenah pamilihkeun sapi karena on keur kurban. Tapi cenah peangan hayang nu ayeuna rada dagingan sapi na. Anu apa kan pasti nage persapian tecenceng rudi lah. Wah cenah ieu mah gede bakal mohna teh bijil daging sekian kilo. Ulah ayeuna nu teu apa. Ajak abdi urang teu apal dia pasat teh bisa sate daharna. Pilihna mah teu bisa. Domba sia tuh Mang Akub jago ayeuna. Mang Haji tuh Mang Haji Ato. Arapal aranjeun. Jadi ngaran kulah pilih mah pastina kudu jeung nu apal cek urang. Teu pantes kulah pilih ka jalma nu teu alim nu teu apal. Bil umuri kana urusan bijami jihatiha kana sakabeh jihadna segina aspekna. Amun carita doma ayeuna apa ya doma nu badag cirina kumaha sapi badag kumaha. Amun carita pakaian kaen mang saep tah mang aep ayan. Jadi berapa segi-segina wa zahiriha zahirna wa batiniha jerona wa haliha tingkahna wa akibatiha sarang akibatna ujung-ujungna. Jadi intina ngaran milih mah teu pantes ku jalma nu teu apa kudu jalma nu apa kana sakabeh aspek detail-detailna cik urang. Wa illa lamun teu ayeuna kana aliman mun teu apa milih ku jalma nu teu apa palaya manu ayah tarol fasad wal hala mangka eta jalma moal aman pasina ge bakal milih nu rusak anu ayeuna wal halaka tegasna rusak. Lamun milih lain ku jalma anu apa pasti bakal pulah pilihna teh salah. Pamilihkeun baju nu alus sing horeng ayeuna kitu pas dibawa teh nah cenah lain euy ieu teh alus cenah cek bogana kadang cek nu bogana ieu mah cimol cenah tuh ieu mah murah atuh kaen nu kieu mah atuh sapi kieu mah paling hargana atuh ieu mah wah 20 juta ieu kadang aya 25 juta pasti bakal rusak rugi nu aya sesuai yang harapan. Kemawi pulah pilihnya kudu ayana kanu apa alama fihil khair wassalah ninggalkan perkara meta perkara te alus jeung maslahat. Jadi bakal salah pilih kadon milih nu butut anu ruksak anu alus anu ayeuna maslahat ayeuna teu kapilih ceuk urang. Nah da ayeuna salah nitah
salah tetegenana ana sila percaya kana ieu mah kasih eta ari kitu heuh titah pangbalikeun motor paneangan heuh juga teu ngarti. Nah hasilna meuli pas ayeuna teu pake sapoe pae tuh da teu apa tak kudu ayeuna kudu alim dari ta motor bawa tah Mang Rais. Ala taro anna kalau kota libadawin. Nah anjen teningal, lamun mah anjen kumaha tah ucapan anjen. Ah. Jama-jama ayeuna kitu padalaman al-qarawiyin. Tukang ayeuna jama-jama urang desa ari gonamin atau jama tukang ngangon doma. Un kudli hadhihi darohima cing cina pangmilihkeun ya ku anjeun ka kaula ieu dirham wa mayyizli bayna jayyidiha wa radiha sareng pangbedakeun ku anjeun ka kaula antara nu alus jeung nu goreng. Coba cek urang mah cing cina kumaha lawan posisina kieu ente teh ngomong baik ka jama ayeuna dus padusunan pakidulan mun urang mah kitu tah anu jauh ti kota atau aja mah orang-orang desa orang kampung anu ayeuna karurang we kitu lah segi kanyahona teh atau tukang ngawon doma tukang ayeuna ngarit wahna teh cing pamilihkeun dirham dirham teh bagalana mah cuaran emas cing pamilihkeun emas ya mana nu alus mana nu goreng pamilihkeun emas atau pamilihkeun naon aina wilayah tadi dalik mangka eta si badawi si korowi si roi teh pasti moal bisa ngabedakeun ceuk urang heuh atuh ngaranana ge jawa ayeuna ge tulang leuweung urang kampung cing cina pamilikeun hape nu alus wah manehna hape na wae teu boga motor alus boborahan motor Jepang ge can pernah titah milih atuh moal salah tina milih lagi atuh moal moal apal moal bisa ngabedakeun mana nu alus mana nu goreng berarti ayeuna setiap perkara teh nya kudu ka ahlina mun ayeuna rek tutah titah pamilikeun ka ahlina ulah salah titah ulah salah tetegenan kan hubungkeun ka Allah ya. Walau kutali sukiin gairi sayrofiin jeung lamun anjeun ayeuna ucap maksudna teh nitah disukiin ka ayeuna urang pasar sok di pasar gairi sopiin tapi na lain tukang jual beli mas jual beli duit parubah maya suruh edon eta oge sami terkadang bakal teu bisa kahesean nya cenah ayeuna sok ka pasar tapi da teu ngarti masalah emas dibawa ku urang cing pamilikeun ieu emas nu pang alus mana ieu pas bakal teu bisa jadi kudu ka ahlina we pala taman idan eta oge anjeun moal ngarasa aman eh bisi milih salah atukuma illa an illa bi an ta'udha ala sayrofi al khabiri bidabal kita lintang ti anjeun kudu nyodorkeun eta ayeuna kitu milih dirham teh ka ahli nu tukang jual beli dirham tukang jual beli emas al khabiri an waspada nu ngarti bidabal kita ana ayeuna mana emas mana perak mana teu ka kitu intina rek beli emas bawa ayeuna ajak tukang ahli emas rek beli motor bawa anu apal tentang seluk-beluk motor beli ayeuna kitu naon wae kitu bawa ahli wa ma fihi ma minal khawas wal asrar sareng ayeuna kitu perkara anu ayeuna na eta mas perak teh minal khawas dina ayeuna katangtuan katangtuanna sareng rahasia-rahasiana ta peangan mah eta mun dek tutah titah ujak-ajak mah
Ya kan jama nu apa mana emas alus, mana perak, mana mun katang tua nak mas kima kia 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 apa hal detail detail. Kalau mun ima kia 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 Asia net. Wah dal ilmu muhib mil umur ta ye ilmu ta ye nubiya ta al muhitu bil umur min jami ilmu juh laya so ilalillah. Ya ilmu anu ngaliputan sakabehna perkara dina berbagai segi eta teh teu pantes lintang dengan Allah Rabbul Alamin wa gaduhan. Jelema mah bisa kaitung ilmu jelema mah terbatas. Munyipatan barang mungkinkeun paling bisa alusna barang teh A, B, C, geus ya. Lamun detailna paling ayeuna 0, lah bisa nerangkeun moal secara luas-luas teh. Pasti aya mentokna ilmu jelema. Sia cina pinter ilmu alat tanya terus. Tapi tanya ayeuna ilmu lain ilmu Quran. Jago cina ilmu tajwid bisa, ilmu falak bisa, coba mantek bisa. Pasti aya mentokna jelema. Pinter cina ayeuna mah ayeuna kitu ilmu hadisna tanya bisa. Tanya Quran bisa, tanya ilmu faraid mungkin itu bisa ayah mentok nak jelas. Tapi Allah mah ayah nak itu maha uninga al alim. Atu kulantaran cek bahasa lempeng nama anu leuwih apa karena sakabehna perkara mahrek alus tek goreng menyeta Allah bala yastahiku idan ahadun ayakuna lahul ihtiyar wa tadbir illallah wahda. Mata kerhiji jalma nalikana kitu cek dia yang sakabehna ilmu teta kan ayana ayana di Allah sa ayana ke tetep te ayana hiji jalma tengah hak eta jalma teh al ikhtiar pilih sorangan wa tadbir utar atur sorangan illallah wahda lintang ti Allah nyalina la syarikalah nutayan dengan rencangan kala pelantaran Allah maha maha dina sagala ilmu na Allah maha urang mata apa mata kurang maha ngusah itu kudu ayina pula pilih sorang tapi semerah weka Allah utar atur sanggakun weka Allah urang nah kan urang mata apa tiga orang yang apa nutari tiap barang beli orang mata apa nutah batur kan apa itu. Tapi ka ayeuna nu dititah ku urang dipercaya ku urang atuh ieu ge urang dina kahirupan urang teu apa kahareupna naha ayeuna maslahat naha anaha ieu teh aya maksadat naha goreng naha alus ieu teh urusan ieu perkara teu apa sanggakeun we ka Allah. Walizalika yakulu azza min qail lumawi lantaran cek bie urang mah ayeuna teu bisa nanaon teu apal nanaon paning pasrah ka mereka Allah atat cenah Allah ngadau min qailin ayeuna tidak tu ada wa rabbuka yahluqu ma yasha wa yahtaru ma kana lahul hiyar ari pangeran anjeun Muhammad teh eta teh anu tos ngadamel perkara nu ayeuna ya syau sahayangna itu rabbuka. Jadi Allah mah juanjeun dumadamel sahayangna Allah. Ya teh cenah ngajawab kaum musyrikin. Kala waktos ngadawuh kieu mun naon cenah tuh ye Quran teh turunkeun ayeuna ka hiji lalaki ti ayana dua kampung gede gegeden-gegeden pemuka-pemuka lalaki cikurang nyata kawali bin Mugiroh atau nabi Urwah bin Mas'ud as-Sakopi adon ayana turun kena kan ayana ke Kanjeng Rasul ayo turun ayat yo warob buka yahluku mayasya wa yahtar al bahasa lempeng nama Allah nu adamal Allah nu milih itu Allah nyet iya Allah dipilih nenek. Maka dalam mulia roh anu mana ker eta ahli Mekah mah teu gaduh pilihan. Jadi urang mah teu boga pilihan kitu. Da pilihan urang boga pilihan ge ari teu akur jeung irodah Allah mah waksana.
tapi geneng bisa ieu na ka Gusti Allah. Tapi teh tawis tanda ahli Mekah teh tetapi karena ketentuan Allah nutusurkeun Al-Qur'an ka Kanjeng Rasul munaon. Jadi biasana jama tetapi teu pasrah sembarama sok timbul kata-kata munaon. Lao in lamun gitu. Nah lamun be kali itu. Tapi tetapi mah leus henar. Alika meunang ayeuna takdir sayiat meureun Allah bersakeun. Hikmah kalusan dina ieu ayeuna meureun cilaka. Jadi nyangakeun. Suma qala ta'ala teras Allah ta'ala adam wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. Ari pangeran anjeun teh eta maha uninga kana perkara anu hate-hate eta manusia nyamarkeun eta perkara sareng ayeuna kana perkara anu eta manusia nembongkeun ngadohitkeun eta perkara. Jadi Allah mah nu ayeuna hate urang kauninga ku Allah. Pagawean dohir urang kauninga ku Allah. Urang hate pasrah sumerah ka Allah teu ngomong teu kuningan Allah urang ayeuna hate ngarasula kuningan om bari jeung doangkeun ka batur atuh kulantaran kauninga aya era atuh ketika urang ayeuna meunang hiji musibah atau takdir sayiat hate kaayaan tetapi ka Gusti Allah. Tarimakeun. Fau kiana badu salihin kila lahu min kibalillahi ta'ala. Dikayakeun aya badu salihin dicaroskeun ka anjeunna dikersaning Allah. Allah ada dawuh ka badu salihin kima salah sal tukto ek minta anjeun tukto mangka bakal di bere anjeun hayang naon cek urang naon ka badu salihin pakana muwafaqon ka perangan eta badu salihin teh nu dipaparinan tauhid akola cek badu salihin inna aliman bi jami'il wujuh yaquru li jahili min jami'il wujuh. Dan Allah nu mauninga kana sakabehna ayeuna pirang-pirang dan pirang-pirang ayeuna segina perkara eta yaqulu bijahilin gadau itu alim ka jalma bodo minjamin wujuh tina sakabehna ayeuna segi satu toh kana kecap satu toh. Cenayana Allah mabjana asma uninga kana sakabeh perkara padahal Allah kajama modoa ayeuna tina sakabeh perkara kae cenah hayang naon aisha labu madza yasluhu di aisha labu madza yasluhu li fa asaluhu walakin ihtar antali. Kaula uninga kana ayana naon perkara nu maslahat ka kaula. Pas aluhu mangka kaula bakal nyuhunkeun eta perkara. Warakin ihtar antali tetapi na ayana mugia pamilihkeun Gusti, geusna Gusti keun kaula. Aya badu salihin ditawaran ku Allah, aya meureun kecap ting aya hati ting naon ting langsung ting kumalah teu apa. Sok cina menta kalah ngadua bakal dibere di ijabah ayo laken kaparana eta jawab kan papanginan tau pek ditawaran pek menta hayang naon bahasana kadon kecap teh ah cina ayo nake itu lamun saumpamina saya mah bakal suhung ke cina ku abi itu tapi kan ayo na terang abi terbawa tinu alus sekurang mah ayo goreng tinu goreng ayo alus atau kelantaran gitu ihtar antali pamilih ke weku Gusti. Titah milih kadon ayeuna nyuhunkeun pamilih ke gitu. Dititah milih ka Allah sok hayang naon. Sok kadua hayang naon. Tapi kadon tapi ka Allah mangga we Gusti kitu langkung Gusti kitu basa. Padi hadi teh contoh ayeuna jaman mutafid.
lamun urang ditawaran kitu ka Allah hayang naon pasti lagi orang lain buhar loba duit jika garulis opat imah mobil tapi imah lain bangga nyengahkan kumagus yue pangmulihkan kumis otak jama tapin manu pasrah sumerah ka Allah mah jarang ngadoa jarang pun tak penta jarang jadi kuma Allah jadi kulantaran hatena geus yakin Allah mah ayeuna bakal milihkeun apa yang terbaik teh nyuhukeun sugan ngadoa yang beunghar paling ngadoa teh anu dipiwarang ku Allah ayeuna dipenta we seperti surga kasalmetan ayeuna kitu akhirat karidoan Gusti dihapusna dosa paling nyuhukeun kana eta mah anu hubungan aja dulunya mata tara menta tapi ya ada lama laku ini tak ayah jawa teh nu sok doa ayah nu tara doa ya anu salah dua nana gitu tergantung kondisi orang posisinya di mana lamun ayahnya orang nggak doa baik dah ibadah mohon ibadah anu teu ngadoa bae meureun boga kayakinan hatena talin dina hate tara ngadoa manehna ge ngan tara menta anu menta tara menta ngan talikana teu menta ketika diberena teh sok gede bedana teh anu tara menta mah beda jeung nu menta anu menta mah menta bere menta bere mun carita ye mun carita jelema lain sanajan dina hate Allah jiga jelema minta jelema gering minta bere minta sia cina terus wae jadi waktu nu tara minta data keburu wae di bere minta paling mau tara minta iya termane wal asus sani mata kulu asal kadua nu mata kaya orang perlu tapite berarti nu kaya jina mata kurang tapite bahasa lempeng nama sabab eweh nu apa karena alusna perkara gorengna perkara maslahatna perkara lintang ti Allah kurang teu apa ya kaharepna urang bakal kumaha usaha urang kumaha kaharepna urang bakal dijieun ku Allah jiga model kumaha kaharep nah urang teh lamun carita tukang ngaput bakal jadi tukang ngaput nah lamun tukang ojek bakal terus jadi tukang ojek lamun sok di pasar nah bakal terus di pasar lamun tukang ayeuna jual beli bakal terus teu apa sangatkeun ka Allah mah enggak nyangakeun Gusti jadi sangatkeun ka Gusti Allah tapi ngaranna sabab urang teu apa kareta nah urang teh bakal terus maslahat dina gawe nu ayeuna bidang urang terus ini cekal teh atawa teu maslahat aya tina rido Gusti atawa henteu tak nyangakeun ka Gusti Allah eka tobah urang ka ditu ka dieu jadi wala urang kudu jadi anu ulah lah kudukeun kahareup kudu anu ulah karena urang 2025 kudu beungar nenekeun kan eta teh apa masa tinteuna wala susani asal kaduana mata kurang kena tapi teh pasrah sumerah ka Allah da urusan urang da kahirupan mata kulu kumah cenah ka pendapat anjeun lawa anna rajulan qala laka mun aya hiji laki ngomong ka anjeun kieu ana aku mubijami umurika geus sakabeh urusan anjeun ku urang ditanggung urang diurus wa udab biru jami ama tahtaju ilaih min masalhika geus sakabeh urusan perkara anjeun butuh ker kamaslahatan anjeun ku urang diudab biru diatur geus mane mah cicing we hayang dahar tinggal ngomong hayang duit tinggal minta pamajikan hayang duit karena tinggal bebeja budak hayang naon bebeja geus ka urang mah cicing we geus teu kudu usaha haangeuna hayang talaki ngomong kitu pokona sakabeh kapelan urang tinggal minta diurus kumanehna temen tage ayeuna bakal diperhatikeun. Papa wid al amra kullahu ilayya geus sakabeh urusan anjeun urus ayeuna pasrahkeun ka urang.
Ya ayeuna mah maneh geus ulagan. Kabeh urusan maneh kurang ayeuna ditanggung. Merhatikeun. Wastagil anta bisyanika anjeun mah ente mah ayeuna mah tinggal sibuk urusan anjeun. Aladhi yanika nu bakal manfaat ka anjeun ente mah teu kudu gawe anu sok we. Ibadah we ka dinya lah. Atau mencarita jama masantenkeun budak mohna teh geus ujang mah kasep naos ulah nyebutan naon leas kitab ku bapak pamesarkeun bari eta nu ngomong teh ngomong bahasa kecap kitu si laki teh wahwa indaka a'lamu ahli zamanika eta si laki nu ngomong model kitu teh mungguh urang teh maha uninga na ahli zaman anjeun pangarti na lamur urang waktu urang posisi na ngomong kitu teh encek urang mah orang terpandang gitu teh atawa jengan anu ayeuna boga ayeuna pendidikan bohna teh wa ahkamuhum wa ahkamuhum pang ayeuna kitu leuwih ngahukuman ngahukumanna wa aqwahum jeung pang kuat-kuatna wa rahamuhum pang asih-asihna wa atqahum pang takwana wa asdaquhum pang jujurna wa upahum jeung pang ayeuna kitu tarasulaya kana janji na aupa nyumpulan janji tahun aya lalaki ngomong ka urang eta lalaki teh nya pinter nya beunghar nya kuat nya takwa nya nyaahan nya jujur ah geus usah sadeuleuh cik urangna mah dina jihad ilmu pang pinterna dina ayeuna jabatan luhur bohna teh dina ayeuna kitu harta beunghar ngomong kitu ka urang alasta tagtani mudzalika pasina ge santeuna anjeun teh kan ayeuna bakal ngalap untung tina omongan eta si lalaki teh. Pan urang teh senang atuh teu kudu gawe geuna. Wa ta'udduhu a'dama nikmatin malahan anjeun bakal milang-milang eta kajadian teh sebagai nikmat nu panggedena. Urang meunang nikmat panggedena asa ngimpi cina ieu hirup bakal ditanggung naon tinggal bebeja. Ayang bakal bere cenah aduh cenah ya wa tamtanu minhu akbar minnatin jeung anjeun bakal ngarasa meunang ayeuna pang gede-gedena anugerah rek ayeuna cenah nya saumur hirup alaman ayeuna senang badan kieu sagala anu nanggung tinggal ayeuna gawe urang mah cenah tinggal WA ge apal teu naon ayeuna nyepak aya bisa deukeut kantoran wa tu qaddimu lahu au para syukrin jeung pastina ge anjeun bakal ngahaturkeun nuhun ku syukuran anu pangsampurna-sampurnana wa ajmala sanain jeung puji anu pang endah-endahna pasieun ge nuhunkeun ge wat ka nuhun da apun da ge wat ka panjang nuhun ka cina aya nuhun panggih nuhun deui nuhun nuhun ah geus mah kaitu nuhun nuhun aya ge bakal disebut-sebut sino eta si eta ka urang aya teh ka warna naon deuh bantu pokan tinggal hayang cenah pageur manehna mah ka urang alam-alam deui puji-puji summa idza taralaka syai'an eta kan carita jelema kitu mah lamun Allah kan kitu Allah Allah ayeuna keur hirup urang geus dijamin kan ayeuna rezeki rezeki madmun nya urang mah tinggal ibadah tumaida tarolaka syai'an la tarif wajha shalah teras di mana-mana eta si qail teh anu ngomong teh tadi si rojo eta si qail mo milih keur anjeun teh perkara latar itu wajah sholat nu anjeun teu apal dina segi maslahat mentina eta perkara pala tajjar lidalik mangka anjeun ulah sok ngarasula lidalika kana ikhtiarihi pamilihna itu sin ngomong teh
pan ora pan cek itu teh geus ngomong tah kabeh keperluan orang rek dijamin. Ari kolek teh carita mone teh urang hayang mobil. Aduh de bere motor. Boleh. Ulah sok rasul sunnah. Pan itu mah leuwih apa? Leuwih apa? Rekama selatan urang itu nu ngomong mah leuwih pintar leuwih ieu nanaon. Batasi kuatat mainu ila tadbiri. Baik ta ajen kudu kumandel kudu percaya kudu ayeuna sing tentrem hate ila tadbiri karena pengaturanna itu si koir geus di turuten turutkeun merek sekian hari mah keneh ah luhun geus ulah loba protes urang mah wa ta'lamu annahu la yahtaru laka illa ma huwa al-khair yang anjen uninga yang etanu ngomong teh tepati-pati milih ker anjen bintang di perkara bakal neta perkara teh saya ker anjen pasti nanti pilihan teh anu terbaik ker urang etanu ngomong teh wa ma yanduru laka illa salah sarang etasi ayana kita ngomong tiak tu nempo ka anjen lintang di kana kama selatan itu empat tempona teh yang mana tanggung jawab dia pasti ker kama selatan urang udah dijamin uga daharen kiri baju butut tamulikun imah rayot tanggung kun kemayan kaipa kanal amru kaikuma bayu urusan amah badama waqatal amro ilaih sabada anjun masrahkan perkara anjun kaita si koil teh wadomina dalika jeng eta si koil nanggung urusan anjun sabada kecap itu dek ayana nanggung urang urang pasrah sumrah jangkeun siap kamandakeun ayana nalika berena tu sesuai harapan yang saya pasrah tapi kita cari tanya lemah tete ayat ke Allah pamala kaidan la tupawidul amro ilallahi rabbil alam pamala kaidan atau numawi kulantaran nama kitu kunaon anjen tete masrahkan urusan anjen ke Allah rabbul alamin subhanahu fahualladhi yudabirul amra kullah binas sama ilal ad padahal Allah mah tukang atputar atur sakabehna perkara di langit nepikeun ka bumi mun aya carita jelema rek nanggung urang pan urang teh pasa sumerah tenang hate aing teh gawe kaleme lahna bakal aing ngirim mah alam mah tiga kalemna budak da boga bapa cenah beungeuna ini bapa orang juga. Nah, yang hari kalau tu kita, padahal almal itu segala, itu segala nak bengar nak belas asih nak nyah nak kuat nak yang apa karena maslahat nak. Ketika mereka orang ayana anu latar itu wajah solah orang apa segi maslahat nak orang tak usaha, kaca-caca saya tak usaha, kan orang tak apa. Usaha atau napi harta teh maslahat yang kenapa atas semuanya deh kan semuanya deh tidak usaha ada apa gitu dah belum tentu maju usaha tambah saat belum tentu kan deh belum tentu ayana nurun usaha atas sebuah kenaan lain itu tak apa gitu. Yang buat nanti orang berusaha pada hese buat nanti orang tak apa maslahat ulang ngarasulah lamun nagih teu hasil mun order eueuh nu order jualan eueuh nu meuli ojek teu datang urang tumpangan hayo da urang teu apal da masa teu masa eta perkara canggakeun eta anu mungkin eta nu terbaik keur urang urang poe eta teu apa canggakeun eta bari pan kitu ulah ngarasulah ulah nganaha-naha Allah teh cenanya kamu teboga duit itu aduh pan kempes deui beureun maslahatna Allah kitu we sak Allah eta
Itu ya tukang ban supaya ayo nak keto rezekian jadi pian duit mane. Bahwa alat itu ya manis. Bahwa alat itu kulihat. Jadi Allah mah mau uninga ti sakabeh zaman uninga. Pak darukuli kodirin sarang nupang kawasana ti setiap zaman kawasa warahamu kuli rahimin sarang nupang nasina ti setiap zaman welas asih. Pak darukuli kodirin sarang nupang benghar nati sabang-sabang zaman benghar. Kenaun atau cekurang nama orang tanya saya pasrah sumerah urusan-urusan orang di hubungan dunia ini saya mah Allah yang ngus lah di jir kumaha orang ayuna cekurang nama ya kita cina kepangan cina orang tanya aduh ayuna ting up kumaha ya teh jadi ustad aduh saya temen Allah sama saat kena gitu kudu jadi ustad ya kita orang cina kudu ayuna gitu ke pasar gawe gitu berarti Allah sama saat kena gitu terima wes. Wa arhamu kulli rahimin enges. Liah tarawaka bilatifi ilmi supaya Allah milih bikin anjen bilatifi ilmi ku sifat ilmu na anu lembut. Lembut lembutnya ilmu na Allah atas sarajari bahasa kiri-kiri. Wau si tadbiri sarang ayana sayana pengaturan Allah. Ma layab nunggu ilmu ka milih naon milih perkara anu ilmu urang tenepi kana eta perkara. Wala yudriku paham muka paham urang tu bisa na idrok mencapai kana eta perkara. Jadi ku Allah tu pilihkan anu urang tu apa karupna kumaha. Ku otak teka pikiran gitu paling orang mangan menduga-duga paling oh meureun urang dijen anu teh karena duga teh apa hakikatna juga kumaha teh apa urang gitu tak Allah mah mau ning dipamilikeun ku Allah kumaha lembut sifat ilmuna Allah jadi Allah mah maha lembut urang teh apa mataku lembutna maha al-latifna Allah urang teh apa pilihan Allah hayana hikmahna kumaha usahanya ada juga kumaha. Wastagil anta bisyanika. Tak kulantaran pada orang dia tak ngestapit ke Allah. Dipilihkan terbaik. Ikayaan. Baik naunnya sama putihnya. Tinggal orang kumaha tuh. Wastagil anta bisyanika. Anjen kena nyibukkan diri. Urusan anjen. Aladiyya inaka fi akibatika. Nyata urusan anu batak manfaat keur ayeuna kahirupan mendatang anjeun keur akhirat tinggal urang beribadah we ka Allah bebekelan urusan dunia manusia pasrahkeun ka Allah ari geus dititipkeun pantenah urang teh titipkeun pamilihkeun ka ahli eta urang ayeuna kitu naik kapal saha cenah ieu teh supirana pamugarina oh cenah ahlina. Tenang, orang naik mobil, oh sini memang agak tenang. Jadi ku ahlinya tenang, empat itu empat kali. Tapi kalau besok tengah rasa tenang, padahal ahlinya utar atur tara tara masrahkan orang ini. Coba mau dipasrahkan lah. Jadi jika itu jadi kudu tapit tapit erek tina perkara neuneuh ka urang erek perkara teu neuneuh ka urang tarimakeun geus da urang teu apa kana maslahatna jika obati dokter cenah obati dokter urang teh kan ayeuna kitu datang ka dokter naon pak ieu cenah abdi teh ayeuna teu damang ieu oh saya beberapa resep ya cina tuang sehari tiga kali ya taturan ya sudah pahit pahit tapi pahit teh kerenyahatkan penyakit kurang tapi kulantaran itu si pasien tapi pasrah sumurah percaya yakin 100% ke dokter kaget
itu ngeparahan gering itu. Datang fit kah dokter? Tapi nu tetap fit mah. Boborah datang ke dokter, nte tina datang nawe obat nate ditarima, terpercaya malang ke dokter nage. Itu. Cek dokter ulah SE, dahar SE, bonek atau nu ejon darahnya aku lain ayana. Apa dagang bonek kayak kita marah? Tepikin kah mungkin wae karena mau itu lantaran tetap itu. Orang nggak heran itu juga kurang ke dokter. Mengeluh, teh menang nalika na ayana kanu tepat. Menang selalu orang mengeluh ke Allah. Menang. Atau ngeluh ke jalma anu bisa nyelesaikan urusan orang jika orang ke dokter orang gering ditanyakan ke dokter teh sakit apa pak? Aduh pak saya ini sakit anu udah 3 hari belum makan kan ngeluh menang ke dokter mana? Dokter rek ubaran atau orang ayana gitu ngeluh ke urusan-urusan anu bakal diuruskan ke mana ya minta bantuan tenang nah. Biasa teh ngeluhkan ke lain ahli nah. Seperti orang ngeluhkan kehirupan ke jelma anu mau bisa nanaun ke orang kalau orang sok gitu orang nah. Boleh abi gitu ya terkadang sok salah ngeluh teh ngeluh teh kesal ngeluh ke jelma anu sarwa ribu. Aing hirup ya, boleh si aing gue sarua lagi lah. Oh, mending nah. Mau nere kata nu bisa mencakin sama sih. Nu sakirana bakal bisa ngabantu atau ya itu kumaha konsultasi atau lembur bahasa gaul lembur lah lu. Wa idza taraka amran maksudnya wa idza taraka amran la ta'lamu wajasiri maksudnya wastagil anta bisyanika alladzi nakapi an jeung ayeuna kana ngibukeun diri anjeun urusan-urusan anjeun anu bakal manfaat keur akhirat anjeun keur kapayeun anjeun. Wa idza tarolaka amran la ta'lamu wajasirihi radita bidzalik di mana-mana Allah milihkeun anjeun perkara hiji perkara anjeun teu apal dina segi rahasiana eta perkara radita bidzalik sing ridho anjeun teh bidzalika kana ikhtiarihi pilihan Allah mun urang teh dipilihkeun ku Allah perkara anu eta perkara urang teu apal rahasiana cing ridho makanya ayahnya orang tadi jem warna itu ku Allah jadi tukang aku ayahnya jadi tukang iya di sini dong ini tak apa orang rasa nah Allah mengkawasa irona gitu watna nanta ilayah yang kudusing ayahnya tenang hati anjing ilayah karena ikhtiari pilihan Allah kaya makana eh kumabaya urusan nama amar nama bahwa as-salah wal-khair numana ihtiarullah mah pilihan Allah nu ayna pang maslahatna nu terbaik ayna kurang ini pilihan Allah pasti yang terbaik munggu Allah tapi ayna munggu ulang na munggu urang mah pasti selalu dikaitkeun jeung hawa nafsu jeung urang mah panu alus teh kudu wae mun duit loba usaha maju padahal pilihan Allah lain belum tentu gitu maka pilih wadwana naca kamari ayahnya orang penta anu aslah jeng abnol naka hirupan hirup teh hiji penta abnol abnol mah tina ayahnya labu tina loba duit ayang loba duit tu loba duit ayang loba duit tina ayahnya tu maju jadi maju abnol ngarana kepan alus mana abnol mana semoga duit yang lemah duit, semoga lemah duit. Abdal mana maju yang itu maju, ya Abdal maju. Abdal karena itu penta kur, penta Abdal kamu. Plus sama deh aslan penta maslahat nanti neta Abdal. Jadi lamun secara tidak langsung penta benghar, jeng menta kalusan tidak benghar.
menta maju jeung menta kamaslahatan tina maju, menta sehat jeung menta ayeuna kamaslahatan kaberkahan tina sehat. Jadi menta abdol jeung aslahna cek beda harita. Nah terkadang cek kamari kan Allah teh kadang sok mere abdol teu mere aslah. Dibere abdol, kamajuan mah dibere, tapi kamaslahatan teu dibikeun. Kadang kitu kan cek imam mah. Kadang wae aya ayeuna kitu henteu dibere abdol tapi aslah dibere. Usaha teu teu maju. Tapi maslahat teu ngaganggu ibadah. Lantaran kurang wae orderan apa udang putih apa sholat sunat apa ayah nadikir jadi masalah tak lala terus namanya yang harus dikitukun tak minta abdol serut aslah. Jadi alamah as-sholah wal khair bakal merek perkara maslahat pata ambar rasyidah renung kadinya sing bener-bener. Insyaallah taala ayeuna insyaallah anjeun ayeuna bakal menang pituduh wabillahi taufik ngan Allah ngko transrayukeun taufik wa marido bil qada fa tabi aslaini mutnaini la mazid alaihi ma ana pon masalah rido kana takdir Allah renungkeun ku anjeun cenaya dua pokok anu cukup la mazid alaihi tambahna deui yeah. Supaya orang bisa ridho karena takdir Allah dua ya cukup ya ilmu na cuman tadi dua tak ya gitu dua. Aduh mama fir ridho bila faidah fil hal wal ma'al kaijina nyata tina ridho teh ayat faedah fil hal wal ma'al bohker di dunia atau nafi di akhirat. Jadi cing inget tina ridho teh bakal berguna bong urang ayeuna bong mungkin. Amal faedah pilha lapan faedah di ayeuna di dunia ye paparogul qalbi hiji bakal kosong hate. Lamun urang ridho kosong hate teh moal mah pikiran. Calobana jalma ayeuna anu loba pikiran teh nyaeta nu teu ridho kana takdir Allah. Kanaha-naha ka Allah. Seolah-olah ayeuna hirup teh Allah teh kudu turut kana kahayang urang wakilatul hammi min gari paida sareng satikna kabingung kasusah kasedih min gari paida tanpa aya paida. Jadi padahalna hiji urang bakal kosong hate lamun kosong hate bakal ayeuna mah loba pikiran bakal tenang hate. Kaduana kilatul hammi min gari paida sarua teh saeutik ayeuna kasedih kasusah kabingung nuuh paedah walidzalika qala ba'du zuhad nuwawi cenah ba'du zuhad ali zuhud ngucapkeun rahimahullah idza kana qadaru haqqan falhamu fadlah lamun mah takdir itu adalah haqqan hak ayana bener ayana teh falhamu fadlah mangka atuh ari kasusah kabingung kasedih mah eta padlah ngan saukur zaidun batil cepna sarahna panambah anu batil. Jadi lamun takdir hak kasusah mah eueuh gunana cepna ya, takdir pan mun takdir bener takdir bener ya si A dijeun ku Allah urang ayeuna eta geus nang takdir Allah rezeki urang ayeuna menang ieu bakus takdirkeun ku Allah. Atuh apa gunanya sekorang mah susah sedih bingung katanya oh gunanya mesti tetap kan atuh atak ayeuna kudu rido ari rido mah nalika urang ayeuna kitu aya takdir sayiat ku ayeuna urang ridho sabar tiganya wasluhu al khabaru masuta ya asalun media teh al badu zuhad ya ta hadis anu diriwayatkeun ti Muhammad sallallahu bahasana kieu liyakilla amuka wa ma qadira yakun wa ma lam yuqaddar lam yatika supaya ayeuna anjeun teh nyeutikeun kabingung anjeun
Wah sok lah gede-gedekan kasusah kasedih sekolah makabi. Ulah masuk lah gede-gedekan sekolah. Nah, wah maku biroyak pun. Ya, perkara anu dinakdirkan pasti terwujud. Tapi wah malam yukodar lam yaktika. Perkara anu teritakdirkan lam yaktika moal wujud. Moal datang ke anjir. Moal. Kayaknya kita kasih saya di Cina kabi ini. Ada wa kalamu jami' an-nabawi al-balik ikilati lafti wa kasati faidati makna. Taya hadis teh ieu teh mangrupikeun dawuhan anu ngumpulkeun ti bangsa kanabian anu ayeuna bilagah saeutik lapadna mah ieu hadis teh tapi loba faedah makna. Nah. Saeutik bahasana mah liakila hamuka wa maqdiru yakin wa malam qodan lam ya. Kita jadi ulah loba tinggal bingung usahakan ayo nama maka bingung hirup mah kudu enjoy ya. Bingung sih wajar karena udah manusiawi gitu kan ulah loba tinggal yang paling bahaya ketika kita kabingung kasus yang sedih orang dilajur bikin ke orang masih ya oho ayo nakada ibadah ya kan wajar. Kok mau bikin ke ayo seperti ayo narasulah gitu. Baik, ayo ayo kami lumba baik, tapi ulah diratapi lebihkan ke orang boga perasaan teri, oh karena takdir Allah gitu. Nah, udah kami yang sedakirkan. Mal ayo carita ayo nanti itu ditakdirkan lebih ke orang, mata itu yang ditakdirkan. Haza wa amal faizah fil ma'al qasabillahi ta'ala walidu anapun faedah di akhirat pun ridoma bakal menang ganjaran sareng keriduan Allah. Qala Allah ta'ala radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ridho kaita jama-jama mukmin sareng jama mukmin oge ridho ka Allah. Jadi intina eta keriduan Allah ilahi anta maksudi hirup teh karena yang ada Allah. Di akhirat lagi nudi tayangan kan ridho Allah. Wama pisu timinal hami walji wadajar pilha lamun tina benduma maka ayana gitu kasusah kasedih wadajari ngarasula luh kesah pilha di dunia tina hati maksudnya suhti tetu ridho mun urang terino hirup di dunia bakal bakal bingung kasedih bakal obat ngarasulah wal wijri nya dosa di urang jadi jenta di rino madeganya wal ukubah disiksa fil ma'al di akhirat rugi bila paedah ufaedah ufaedah nah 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 sugan ayin ku urang terido karena takdir Allah bakal obat itu tau nikmat batur pindah ke urang wah atau nikmat orang bakal namahan moa akhir orang lain menjadi robah nanti idil qadau nafidun sebab takdir qadau nafidun bakal nembus terus ya kalau terwujud cipun bakal laksana cipun nafidun pala yang soribu bihamika wasuhtika mangka atu etak kodote moa bisa lengit ku ayana sedihna anjen sarang benduna anjen cerikna urang hubungna urang kesedihna leungit tobah takut takut saya tarima kumur orang mah kama kila sakumaha jelaskeun maqad kudia ya nafsu fastabirilah walakinil amanu minal ladzi lam yuqdar perkara anu ditakdirkeun wahai nafsu fastabirilah kudu sabar anjeun nafsu kana eta perkara. Hei awak yus ya perkara mustakdirkan ku Allah sing sabar maneh teh awak ya. Nafsu ya enak mustakdirkan ku Allah orang ujian ke tarimakan ya. Dalam menghitung kahayam umurun kumah-kumah nah orang malah ini pangeran walakinil amanu minaladilam yukdar
Wah, walaki sarang eta tetep pikeun anjeun nafsu bakal ayeuna al-amanu boga rasa aman dina ladi lamidbar dina ayeuna perkara anu teu ditakdirke. Mun urang sabar kana takdir Allah, insyaallah urang bakal salamet dina takdir ayeuna kitu anu teu ditakdirke. Jadi pastikeun. Nah, letakkan masih pasti kan. Fatahakuki innal muqaddar ka'i. Kudu nyatakeun anjeun nafsu innal muqaddar ka'i. Nu geus ditakdirkeun mah pasti terwujud. Hatman, pasti wajib alaika ka'i. Matak sobati amlam tasbiri rek ente sabar rek disabar. Sabar teh sabar takdir Allah mah pasti bakal kakeuna. Urang sabar, aneh, kehendak takdir Allah. Sabar, aneh. Jadi itu bakal terwujud takdir Allah. Tak. Kudu ayeuna kitu ridho. Dikitu. Walakilu layah tanul hamba bila faedah mawisi walau kubah hari jama memoga akal mah mau lebih kentam milih kabingung kasusah kasedih tanpa faedah na. Walwiji bari yang kudu mudang dosa sama komo walukubah siksaan kela anan cek orang mun berpikir ogenya aing ternaun terido para sulaka Allah wali mua ngarobah wah munah dan sudah aing minggu oh mari kadang mudang siksaan dosa ah dek lino ah gitu pikiran dan muka apa ala rohatil qalbi wasawil jannah. Dina kayaan meunang tenang hati yang meunang ganjaran surga. Lu gampang gitu milihnya teh hayang tenang hati meunang kayaan buruk. Tak milih hidup, milih sabar. Wala susani ayana pokokan wamanya tamah pisuti min idomil khotor wa doror. Kina benduh maksudnya itu rino susu. Munterino bakal gede kekhawatiran. Wa doror kamadaratan. Wal kupi kekukuran. Wadipak munafek. Bahaya pun urang hirup terido kana takdir Allah mengkhawatirkan bakal dararatan palaur kupur nikmat teh kalau munafik teh wah narasula teh illa ayyatadarakallahu taala ditangti Allah misulan kata jalma ku rahmatna mun lain teh tulungan ku Allah bisa mapas silakan kukuran wa ta'mal kalau taala nunggu aja dawan Allah. Wala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fi ma syajara bainahum. Mangka demi pangeran anjeun, kariman itu si kupar sehingga eta kupar teh nyuhungkeun ayeuna kitu anjeun jadi juru hukum. Dina perkara anu ayeuna aya persulayaan di antara eta kupar. Sumalaya jidu fi anfusih maroja tras eta kupar temendakan di ayana diri-diri na harojan kana ayana harupak lima kodaita kina ayana ajan nubis mutuskan mayu salim mutasima yang etaku pakeh turut kalawan turut ayana pisanan kina eta ayat pana pal iman Allah nganapikan iman waksama ala pakil iman yang Allah sumpah ngewehkan kecap iman aman saito wa wajada fi nafsi hal jamin qadai rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijamun eta jalma teh bendu maksudna teh rido eta jalma teh mangihan hatena teh kasumpekan mun ayeuna tina katetapan keputusan kanjeng rasul sakai fahaluman saito qadahu ta'ala kumaha caritana mun kondisina bendu teu rido kana takdir Allah cacat ketetapan ketentuan kanjeng rasul tetapkan tetaruh marima tasi kupar teku Allah dicap sebagai jama anu ayana gitu tubuhnya iman itu dicap sebagai tubuhnya iman enak cara kanjeng rasul manusia kini atau kamu ayana terino kata takdir Allah sekumah carita dan selain tubuhnya iman ini tahu nak bahasa. Wa qad rawaina anna Allah ta'ala yaqulu lil watin kami sayyiduna Allah ngadawuh ya
Man lam yarda bi qada'i wa lam yasbir 'ala bala'i wa lam yasun 'ala ma'i fa yaqtahid ilahan siwa'i si saja lutrido kana takdir kauna disabar kana cocobaan ti kaula disyukuran kana nikmat-nikmat kaula teangan pangeran salah ti kaula jama terido kana takdir Allah dijieun kalah jalma model kieu hirupana kieu kitu teangan jeung pangeran sanubuh. Ada yang memang kurang-kurang takdir Allah teh diantawis dan nontah waris makanya lo bawa we ayo dan gitu lah cina ayo nama kejen lalaki manwa kalian awwe lita kari istis wadilun saya ini saro berak bapak sama rata we bagikan itu itu karena takdir Allah itu takdir Allah teh ditangtukan gitu awwe ayo nama kudu taat kali jadi salaki gitu takdir Allah tadi nanti ni nu ayana terido mah sok ngaitirot ka Allah cirina teh nanahana teu sabar kana cobaan ayana usia kaula cek Allah lalu lain ngomong ka batur ayana kitu nah cek tadi teh nu sakirana eueuh gunana ngomongkeun geus naon ya paling nyeulma da ngomongkeun bahana teh tak tanda disabar karena cobaan kecuali lamun orang minta solusi anu bakal aing bantuan tiga ayeuna ka polisi orang kalimitan bita cina ke polisi ical motor aduh jabani ical lunas geluh apa nah tenang polisi ingin pangdewakan pangdewakan walaupun syukur ala namai fayatahid ilahan siwa itu syukuran karena nikmat-nikmat kaulah bila hati kadang dipakai ke masyarakat ini teh yang terlansir kaulah kila kandahu yaku jadi ceksa kaubah seolah Allah tengah rupiah hadha layar doni robbah ya iya nyelmanu disifatnya nubil teh seolah-olah terido yang kaulah teh sebagai pangerannya hinayas faku kalikana eta si jama bendu terido palyatahi droban akhir ya doh metak teangannya cina pangeran ini lumanehnya rido wahaja goyatul wa'id wa tahdid liman akola tayyuteh merupakan puncakna ancaman sarang panjing siunan kerjaan berakal walakon sodako badu salab idkilalah ranas kacida cina sepalina ulama salab ketikana ditaros bal ubudiyah wa rububiyah naon ari ubudiyah naon ari rububiyah ora cek baru salat lir rabbi ayak dia walil abdi ayak do Allah gaduh takdir manusia gaduh rido jadi takdir aya di Allah manusia boga rido itu ngaranna ubudiyah rububiyah bahasa atuh jelas nama faida qadar rabbu walam yadar abdu fama hunaka ubudiyah wala rububiyah ketika Allah memutuskan menakdirkan tetapi si hamba na tidak ridho di mana letakna ubudiyah jeung rububiyah teh mun kitu gitu. Berarti ubudiyah rububiyah mah ketika Allah nakdirkeun hamba manusia ridho itulah ubudiyah penghambaan sadar yang mana nama hamba ada hamba yang ingat tuh kusah kurob rububiyah pangeran tak kalau budah yang rububiyah patah amal hadal asla wanduli nafsika ala kata selam ya onillahi wa taufiki renung ku anjun iya pokok tempo awak anjun sorangan cina mudah-mudahan anjun selamat kupituluna Allah na urang tegis hirup teh dak larana gede ajar kabeh ridho teu kana takdir Allah sabar teh ya tinggal timbang-timbang orang ayah mudah-mudahan orang sadayana ayah dina pitulungna Allah subhanahu wa ta'ala wa amma sobru al-fatihah.